kebenaran anu henteu terang kawitna ujug-ujug anjeuna munggah ka sawarga dina dinten anu kurang diemut kemis kamari. Tapi ieu parantos Gusti Yesus tos terang ecesin ieu bakal kajantenan. Malih mah tadi dina pangjajab disanggupkeun oge 40 dinten. 40 dinten. Saparantosna Gusti Yesus Kristus gugah di antawis anu parupus anjeuna munggah ka sawarga. Kumaha tos dirancang asak ieu hal-hal anu bakal kealaman, hal-hal anu bakal janten, hal-hal anu dijanjikeun ka pungkur cumpon sadayana dina ka padamelan Gusti Yesus Kristus. Janten sanes kaleresanya panya. Sanes sanes kaleresan atawa bisa sanes henteu terang naon-naon ujug di akal. Ujug-ujug panya itu sanesnya eta mah. Nah, patali sareng eta Pak kajantenan munggahna Gusti Yesus teh kan 40 dinten saparantos anjeuna gugah. Ya. Nah, 40 dinten eta teh aya patalina sareng angka 40 gitu. Kunaon kada 40 gitu. Satahun gitu kan sarengan-sareng murid-muridna 40 dinten gitu. Leres, leres. Memang disanggemkeun dina pangandika Gusti 40 dinten. Lajeng kunaon 40 dinten tangtos panginten angka 40 mintonkeun ieu teh angka sampurna, kasampurnaan. Upami urang nalungtik dina pangandika Gusti dina waktos Gusti Yesus munggaran pelayananana di bumi ieu saparantosna anjeuna nyayagikeun diri, anjeuna bade lebet kana pelayanan kangge sapinuh waktos anjeuna oge nampi panggoda 40 dinten. Dan dina Injil disanggemkeun 40 dinten 40 wengi anjeuna digoda saurna ku iblis. Kangge mintonkeun yen eta panggoda-panggoda bakal dipenggaskeun dikawonkeun ku Gusti Yesus Kristus. Janten eta 40 dinten oge. Kitu oge satu acana Gusti Yesus dina waktos anjeuna dibabarkeun ku Ibu Maria dina 40 dinten sapertosna dibabarkeun aya ritual panyucian di bait suci eta 40 dinten. Janten angka 40 ti kawitna kene di jaman perjanjian lawas parantos diangge kangge mintonkeun panyampurnaan. Sareng kasampurnaan. Janten rupina 40 dinten Gusti Yesus Kristus nepangan murid-muridna saparantosna anjeuna gugah di antawis anu maraos kangge mintonkeun yen 40 dinten eta kangge nyampurnakeun panyayagi murid-muridna supados murid-muridna tiasa ngalaksanakeun pancen anu di pasihkeun ka murid-muridna supados janten saksi janten di emutan deui dibina deui diarahkeun deui di pangéta dipasihan kawasa ku Gusti Yesus Kristus dina waktos 40 dinten eta mintonkeun yen eta parantos cekap parantos sampurna. Murid-murid parantos tiasa dikantunkeun, murid-murid tos tiasa janten saksi anjeuna kantun munggah ka sawarga kumargi. Ieu teh mung sanes mung ala kadarna sabaraha waktos tapi tos dirancang 40 dinten mintonkeun kasampurnaan oge. Tapi upami dilarapkeun ku kahirupan urang ayana sadidinten nah kedah 40 eta teh kasampurnaan tetap akan ka urang upami kitu. Nah, gumantung patali sareng naon. Nah, patali sareng naon urang biasa ngayakeun hal 40 dinten upami ibu sapertosna kaungan rarancang bade ngarengsekeun perjanjian anyar di aos 40 dinten supados tiasa tamat mangawae teh sieun wios. Anu hal anu sae anu positifna bi agenda mohon-mohon. Ieu etang-etang nyampurnakeun tapi panginten kaungan tekad bade nah bade saum 40 dinten mangawae teh sieun wios. Mung henteu aya katangtosan yen urang kedah kitu. Ieu anu dipidamel ku Gusti 40 dinten lah jeuna nyarengan nyacapkeun kasampurnaan panginten. Mintonkeun kasampurnaan yen murid-muridna parantos siap kangge dikantunkeun. Gusti Yesus munggah ka sawarga henteu kedah disarengan deui ku Gusti Yesus Kristus. Memang bakal disarengan tapi disarengan ku lungsurna Roh Suci anu nyarengan murid-murid dugikeun ka murid-murid kagungan wawanen mintonkeun kawenangan kawibawaan janten saksi-saksi Gusti. Kitu kinten. Mohon atur nuhun Pak. Iya Pak, abdi kantos ngaos dina kitab
para rasul. Mohon. Yang mantana teh hiji waktos bakal rawuh deui ka dunia. Tah eta hartos janji eta teh naon nya panya? Mohon. Cobi we tinggal dina rasul-rasul leres, rasul-rasul nu hiji sapantosna Gusti Yesus munggah ka sawarga dicarioskeun dina pasal kahiji cobi tinggal ayat 11. Aos we lah. Rasul-rasul hiji pasal ka 11 tuh. Ayat 11. Ayat 11. Karena raun narangtung di dieu taranggah ka langit urang Galilea, Yesus anu dicanda ka sawarga teh engke bakal sumping deui cara kitu. Sakumaha anu bieu katarenjo kumaraneh keur munggahan ka sawarga. Sanes, Gusti Yesus munggah ka sawarga, tangtos murid-murid anu sanes di dina waktos Gusti Yesus munggah ka sawarga ngaraos helok, sanes. Ujug-ujug Gusti Yesus naik ka sawarga. Tina tadi dicariskan 40 dinten separantos Gusti Yesus gugah di antawis anu marawat. Tak ayeuna dina waktos aranjeuna masih keneh ningal kaluhur, tanggah kaluhur Gusti Yesus ujug-ujug naik lajang henteu katinggal deui kumargi kahalangan ku mega. Lajang malaikat sumping nyanggem keur naon cenah narangtung di dieu taranggah ka langit. Hei orang Galilea. Orang Galilea, kumargi aranjeunna ti Galilea, Yesus anu dicanda ka sawarga teh engke bakal sumping deui cara kitu. Tah ieu hiji janji kangge urang yen Gusti Yesus bakal sumping deui hiji waktos. Janten Gusti Yesus anu munggah ka sawarga hiji Yesus siji waktos bakal lungsur deui. Tadi dina Injil Yohanes pasal 14 Gusti Yesus nyanggemkeun yen anjeunna nyayagikeun tempat di sawarga hiji waktos bakal lungsur deui. Ieu dipindo ku para malaikat janji anu dikecapkeun ku Gusti Yesus Kristus ka murid-muridna. Ayeuna didugikeun ku para malaikat. Janten ieu pangiat yen janji pilungsur nanadi Gusti Yesus Kristus anu kadua kalina bakal cumpon hiji waktos iraha teh jangan terang. Dina waktos Gusti Yesus lungsur di kangge kadua kali imung dicarioskeun carana tiasa katingal. Kumargi dina waktos Gusti Yesus munggah oge katingal anu nyaksian engke oge dina waktos lungsur oge tiasa katingal. Teu ujug-ujug aya we tapi katingal lungsur wujudna sapertos jalmi gitu ya Pak. Tangtos sapertos Gusti Yesus anu katingal waktu sarita tapi numutkeun kasaksian kitab-kitab anu sanesna lalebet dina kitab Wahyu engke bakal kitu ge dina Injil disanggemkeun ku Gusti Yesus Kristus hiji waktos Gusti Yesus bakal lungsur deui nya eta disarangan ku para malaikat. Kumargi engke mah maksad lungsurna Gusti Yesus nuka hiji kapungkur dina waktos dibabarkeun nyaeta kangge masihkeun nawiskeun kasalametan di mantena kumargi kitu puncakna anjeuna pupus dina kaya dipalang kangge nanggal dosa-dosa urang. Tapi dina waktos Gusti Yesus lungsur kadua kali sanes janten juru salamet tapi janten hakim janten bakal ngahakiman. Janten ayeuna masih keneh Gusti Yesus teh acan lungsur hartosna jaman sih Kurnia masih keneh muka. Masih aya keneh kaluangan kangge jalmi, kangge ngemut, kangge nimbang, kangge nyana kabutusan upami kersa percanten nampi kasalametan di lebet Gusti Yesus Kristus nampi panghampura di lebet Gusti Yesus Kristus. Tapi hiji waktos upami Gusti Yesus parantos sumping deui engke minuhan anustos dijanjikeun teh eta dina waktos harita lawang panghampura sih Kurnia parantos mendeut kumargi Gusti Yesus Kristus lungsur kangge janten hakim. Sadayana ebreh di peuyeun Gusti. Malih mah dina Injil Matius pasal 25 dicarioskeun patali sumpingna deui Gusti Yesus Kristus dina Injil eta engke Gusti Yesus sapertos tukang ngangon ngabentenkeun domba sareng opme orang kota di piwara ngabentenkeun domba sareng bae panginten teu terang kumaha anu we kitu kumargi tos teu terang panginten tapi Gusti Yesus bakal terang kitu oge sapertos ngabentenkeun tangkal jukut sareng
gandum. Sebenarnya kumari aya jujukutan anu mangrupi sarupi sareng gandum. Mung katingalna bentena dina waktos engke buahna. Dina waktos kaluar buah nembe katingal. Tah janten dina waktos engke dipanen eta hartosna misil-misil eta panen nyumponan lungsurna Gusti Yesus.